Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbihi nasta'inu 'ala umuri dunya wa din. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ilmihi amin ya rabbal alamin. Dipayun diterangkeun perkawis ieu talqin nya. Talqin. Perkawis talqin. Santosna talqin kumaha deui atuh? Nya santosna talqin mah didinya bade ngaos Qur'an, ngaos Qur'an. Bisi bade tahlil, nya tahlil di makam. Bersih pada yasinannya yasinan enggak tamanya masing-masing nyerek balik kue balik terus gitu mah tentos gitu terus disunahkan ba'da maghrib nyaita sholat hadiah hadiah ke mayit atau nabi sok disebat nate sholat unsil kobri atau nabi nyebatna sholat hadiah sami wae. Samewe teta keneh paidatun yahiji paidah inilangla kana kitab sitin paidatun yahiji paidah dakaru pinazatil majalis angkitabil muhtari wa matol il anwar ani nabi alaih salatu wassalam disebutkan dina kitab nazhatul majalis ditukil tina kitab muhtar wa matol il anwar diriwayatkan tina nabi muhammad dikanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kola saur kanjeng Nabi kieu la yati alal mayyiti asyhadu minan lailatil ula teu aya nu datang pikeun mayit perkara atau sesuatu anu leuwih banget leuwih ngagetkeun leuwih ngareuwaskeun daripada malaman pertama. Jadi malaman pertama pikeun si mayit teh eta teh emang perkara anu paling ngagetkeun ngabangetkeun dina malaman pertama. Wajarnya, wajar tong boroning mayit panganten wae oge dina malam pertama maruas. Ruas mah rek nempo nu karek nu kakarekeun mah. Kecuali lamun pangantenana memehna. Nah, dina peuting pertama teh teh sesuatu anu paling mengagetkan, paling ngabangetkeun eta. Paling ngareuwaskeun sababna, sabab dirinya karek pindah alam. Biasa di alam manusia begitu hudang. Begitu hudang teh geus bae sorangan, geus digulung ku jelema di laluhur. Lamun araya keneh nu ngaji mah tah eta teh paling reuwas manehna mun ceuk ayeuna mah sok teh mah sok urang. Nah, parhamu mautakum bisodakoti cek kanjeng Nabi kusabab gitu mangka sing nyaraah maneh sing ulas maneh sing asih maraneh kabeh kanu mararaot diantara maraneh kabeh kumaha carana urang mikanya ah mika asih kanu maot teh bisodakoti dengan cara sodakoh lain ku diceungceurikan lain diceungceurikan mah lain mantak nyalametkeun mautakum bisodakoti nyaita dengan cara sodakoh. Nah sodakoh na kumaha nyareku bacaan Al-Quran, areku zikir, areku sholawat ataupun ku berupa materi jeung sajabana. Pamalam yajid pal yusolli rokataini mangka lamun tema teu bisa urang sodakoh eueuh harta, eueuh duit, eueuh banda sodakoh ka mayit mah hayang atas nama mayit hayang tapi teu boga naon pal yusolli rakaatain maka pek salat 2 rakaat salat 2 rakaat yuqra'u fi kulli rakaatin min huma fatihatal kitab wa ayatal kursi wa alhaqumut takasur wa qul huwallahu ahad ihda asyarata marotan ih asyarata marotan. Bacaanana dina eta salat naon Al-Fatihah ayat kursi sakali Al-Hakumut Takatsur sakali Qul Huwallahu Ahad 11 kali
bacaan anak teh rokaat kahiji nya gitu, rokaat kedua pun sami gitu. Terus gitu kuma wayakulu Allahumma inni sholaitu terus beres assalamualaikum assalamualaikum terus ngadoa iya doa na Allahumma inni sholaitu hadihi sholah wa ta'lamu ma uridu Allahumma ba'as sawabaha ila qabri pulan bin pulanah tuh di dia gini pulan bin pulanah ke indungnya ila qabri pulan bin pulanah teta doa anak Allahumma hayya Allah ini sholaitu abdi sadaya sholat lamun tema berjamaah inna sholaina lamun sorangan ini sholaitu hadihi sholah kana iya sholat wa ta'lamu ma uridu jeung gusti terang kana naon anu dimaksud ku abdi sadaya anu diarepkeun nu dipika maksad ku abdi sadaya Allahumma hey Allah iba'as mugia gusti ngutus ngirimkeun sawabaha kana iya pahala na sholat ila kobri pulan bin pulan kasi anu anakna si anu awewe pulan bin pulan anu anakna anu eta doana mah saeutik sakitunya Allahumma inni sholaitu hadhihi sholah wa ta'lamu ma uridu Allahumma ba'as sawabaha ila kobri pulan bin pulana entah sakitu doa nama payab asullahu min sa'atihi ila qabrihi alpa malakin min kuli malakin nurun wahadiyatun yu'anisu fi qabrihi ila ayyan pahopisur pahalana ya pahalana keutamaanana kelebihanana ya sholat Allah Ta'ala bakal ngutus dina sa'ah harita dina jam harita ila qabri kenapa kuburanana eta mayit naon alpu malakin 1000 malaikat dina tiap-tiap malaikatna nyandak cahaya jeung nyandak hadiah duka kos kumaha hadiahna mah wallahu a'lamnya nur nya cahaya jeung hadiah anu eta cahaya jeung hadiah teh yu'anisu fi qabrihi ngabungahkeun mereka tenangan kasih eta mayit di pakuburanana mantakan di aranana yu unsi dingaranana man sabab isolate sifatna kegunaanana ngabungahkeun mere katenangan anasa yu annisunahu fi qabrihi maka isolate sifatna nya eta ngabungahkeun mere katenangan nya mere katenangan kasih mayit dina pakuburanana. Nah, anu dipika beki ku mayat di alam kubur mangis lain dahareun deui lain eueuh deui perkara anu ngabungakeun si mayat di alam kuburna iwati doa amal solehna nu jadi turunanana anu jadi anakna atawa amal soleh jalma-jalma anu pernah diwuruk ku manehanana eta anu pikeun ngabungakeun si mayat mah di alam pakuburanana teu bangga manehanana mah boga anak jadi sarjana. Misalkan jadi sarjana teh setor ka makam bapa abi anu mah tos sukses. Teu bangga manehanna boga anak boga mobil loba. Moal teu itu butuh nu kitu nya manehanna mah butuh nage doa nya doa jeung amal soleh turunanana atawa jalma-jalma anu pernah diwaris ilmuna ku manehanna. Misalkeun opik pernah ngawurukan niat salat tadina budak teh teu bisaeun salat nepikeun ka bisa terus budak teh tatuman salatna teh nepikeun ka gedena eta jadi saham jadi inventaris jang opik jadi sahamnya anu ngalir ka alam kubur opik teh ka di mana mau teh sok sanajan opik nama misalkeun tadina ahli siksa saeutik-saeutik bakal disyafaatan ku syariatna budak anu diwaris ilmu urang eta matakan orang sing ikhlas nya diajar ikhlas macan bisa diajar ikhlas lah dina ngawurukan budak sabab eta ge kahadean bajang urang-urang keneh
Yuanisunal pikobrihi ngabungahkeun mereka tenangan kasih eta maiti pakuburana illa ayan paho pisur nepikeun ka ditiupkeunana sangkakala maksudna mah nepikeun ka poe kiamat. Wa yuati Allahul musalliya bi ada di matuliat alaihi syamsu hasanatin. Dibikeunkeun ku Allah taala kasih eta mayit kahadean sabing bilangan naon anu kacaangan ku panon poe kanu salatna ieu mah tadi mah kasih mayitna ayeuna kanu salatna dibere ganjaran sabing bilangan anu kacaangan ku panon poe suur nu kacaangan ku panon poe teh alam dunia ieu lautan ieu sabing bilangan eta teu itunganan Allah taala mah mere kahadeanna nya teu pirangan buku dua rakaat tapi kahadean teu leuleum. Wa yarfa'ullahu lahu arba'ina alfadarajah. Allah taala ngangkat ka eta jalma anu salat 40.000 darajat. Wa arba'ina alfahujatin jeung 40.000 haji wa umrotin jeung umroh. 40.000 ye. 40.000 darajat diangkat ku Allah taala ganjaran 40.000 haji jeung 40.000 umroh. Ya, wa buniya lahu alfa madinatan aba alfa madinatin fil jannah. Dipangjieunkeun pikeun eta jalma 1000 kota. 1000 teh lain 1000 kamar lain 1000 imah 1000 kota. Kanu salat ieu teh. Lahu alfa madinatin 1000 kota fil jannah di surga. Nu di surga tah. Wa yu'tiya sawabu alfi syahidin. Jeung bakal dibere eta jalma teh 1000 maut jalma maut syahid. Gede nya pahalana. 1000 jalma maut syahid. Wa yuksi al fahilatin jeung bakal dipapaesan ku 1000 perhiasan. Wa qad dakarona hadal fa'ilati hunna liud minab ihima. Jeung kami cek ieu ngarang kitab ya. Kami geus nyebutkeun kana ieu faedah hunna dina ieu tempat. Maksudna dina ieu kitab sabab naon wa minab iha sabab gede pisan ka mangfaatanna ieu salat teh wa khaufan jeung di urang kudu sieun min dia iha tina nganyia-nyiakeunana eta salat ulah ulah nepikeun ka nyia-nyiakeun lakukeun sok sanajan sakali wae oge ulah memperhitungkeun ah da teu wauh. Assalamualaikum cek imam teh parantos mulai karamatullah. Mangga nyuhunkeun ridona salat unsi kangge anu bin anu ah teu wae leos we. Ulah. Ulah eta teh da sabab eta na mah ka urang-urang keneh ka mangpaatanna mah. Payam bagi mangka perlu pisan kudu likul muslimin ka sakur-sakur jalma Islam naon? Ayu sholliha kulla lailatin. Nyolatanana migawe ieu salat dina setiap peuting di amwatil muslimina pikeun jalma-jalma Islam arib da ari ieu mah ari daek mah pek tiap peuting. Tiap peuting misalkeun poe anu jang si anu poe anu jang si anu kembaen teu kudu malam pertama maot wae henteu. Salat hadiah mah nya teu kudu ngan ieu mah anjuranana ti malam pertama keneh di ngan urang nyen sholat hadiah sabab ieu mayit kan keur dina kaayaan reuwas kada terus datang hadiah tinu maot tinu halirup atuh bungaheunana meureun si mayit teh manawi abdol tiap malam oge mangga misalkeun urang boga kolot can di sholat unsian jang aki jang nini jatah ijeng poe anu jatah ieu poe anu jang saha misalkeun nya mangga kitu geus sae nya payam bagi perlu yogi tuh perlu pisan bahasana ge sumat babi faedatin ukhra tuluy ngilukeun kana faedah nu sejen yusanu doa lil mayit ing dadap ni disunatkeun ngadua pikeun mayit ketika nguburkeunana bima yaliku bil hali ku doa anu pantes dina kaayaan harita mana Allahumma ftah ta doa nguburkeunina keur agar nanti keur nguburkeun mayit Allahumma aftah abwaabas samai li ruhihi wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu wa wassi' lahu fi qabrihi. Allahumma hai Allah
iftah mugia Gusti ngabukakeun abwaba sama'i lawang panto langit liruhihi pikeun rohna ieu mayit wa akrim nuzulahu mugia Gusti ngamulyakeun nuzulahu kana tempat turunna ieu mayit wa wasi madkhalahu mugia Gusti ngalegakeun ngajembarkeun madkhalahu kana tempat asupna maksudna mah pakuburanana wa wasi lahu fi qabrihi mugia Gusti jembarkeun ieu teh mayit dina pakuburanana pangka pakod waroda anaman qila lahu dalika ing dadapnihi rupi Allahu anhul adab arba'ina sana disebutkeun dina hiji riwayat lamun teama disebutkan lamun teama jalma ngadoa iya ya, ngadoa iya ngadoa iya iya Allahumma ta'abu wa basama'i diruhi wa akrim nuzulahu wa wasi madukhalahu wa wasilahu fi kubrihi nah, doa na teker nguburkan te maka ropa Allahu anhul adab maka bakal ngangkat Allah ta'ala kaita mayite adabna salila 40 tahun siksana eta mayit diangkat 40 tahun ditangguhkeun heula lamun teh masih mayit ahli siksa ditangguhkeun heula 40 tahun eta lamun ketika nguburkeunana maca doa ieu kama dzakarofi hasyhi an syaihi sayyidina ustad al-hibni eta mah paedahnya paedah netepan hadiah atanapi netepan unsil qabri mangga wae niat nama nu mana bebas. Neraskeun we cantos kitu mah meureunan berarti takjiah meureun nya takjiah teh ngalayad. Ngalayad. Wala wa ayu azzalan samalihe den layad. Sopo aluhu ahli ne mayit. Daropa den layad ba'da mautihi ing dalem sause maute ahli oleh den layad ila salasati ayamin ma tembako maring telu piro-piro dina santos kitu kewajiban muslim di antawisna wa ayu azza ngalayad ngalayadnya kasaha ahla ahluhu ka ahli-ahlina mayit wa yu'azza dilayad ahluhu ahli-ahlina mayit ba'da mautih sanggeus mautna ila salasati ayamin waktu ngalayad teh ulah lila teuing eta 3 hari ceuk di dieu mah nukeukeun ka 3 hari mane mang aya beberapa kaol aya nyebutkeun sabulan aya kaol sejen nyebutkeun deui saumur hirup boleh kitunya nyebut 3 poe nya aya dalilna nyebutkeun sabulan aya sabab Kanjeng Nabi pun kantos dugikeun ka netepan mayit teh keur aya sahabat caritana teh nya sahabat maot peuting-peuting maotna teh bade ngagugahkeun Kanjeng Nabi meureun teu wantun da emang adab diongko adab-adaban di antara adab-adabanana tong ngaganggu peuting-peuting tewantunan sahabat ngagugahkeun Kanjeng Nabi wengi-wengi akhirna ah da cek sahabat nusanya seiman da jelma tepenting iya jelma tepenting iya makamkeun we geus langsung beres nyolatan langsung dimakamkeun didinya kene didinya kene dimakamkeun anda bahkan dicaket masjid dimakamkeun anda teh terus nya santosna kitu nya beres we teu apalna naon Kanjeng Nabi mah teu apal eta jelema teh geus maot nya da nganggapna sahabat teu bebeja deh si ieu teh geus maot gitu da nganggap ati imah jelema teh penting yeuh gitu esok aya geuning jelema teh dina hiji kumpulan teh sian teu dianggap geuningan sok anu kitu jelema teh nya dina ayana asa eueuh dina eueuhna nya eueuh gitu jelema teh anu kitu teh kitu geus meureunan emut Kanjeng Nabi teh jelema teh geus sabulan ka mana wae eueuh wae ditaroskeun para sahabat ari ieu si anu ka mana cenah asa geus teu geus sabulan tenempo wae ka masjid cik Kanjeng Nabi teh ya Rasulullah eta teh tos maot cenah atuh naha lain bebeja cenah pan wengi-wengi cenah teu wantun bade ngagugahkeun Rasul da wengi-wengi cenah
Tatos gitu mah kumaha nya Kanjeng Nabi netepan di kuburanana. Eta teh jarak sabulan. Jarak sabulan Kanjeng Nabi nyolatan mayit di makamna gitu. Jadi aya nu ngomong menyebutkeun boleh ahli titu poe oge nya. Sabulan. Nah, jadi urang hukumna urang di dieu fardu kipayah lamun sunat muakkad nya. Payuqalu lil kafiri ahlapallahu alaika. Maka cara ngalayadna aya tata cara tersendiri lamun teh nu dilayadna kafir. Nu dilayadna kafir ye Cina misalkeun anyar pae. Tuh lumayan ye urang lamun kadinya menang angpau misalkeun. Aya ka di pek wae teu dosa ngalayad jalma ieu mah jalma kafir ge toleransi nya toleransi urang umat beragama. Buka tetangga anu non muslim nu kafir apek wae rek dilayad oge. Ngan ieu bacaanana nalin bacaanana bahasa pangbubungahna kieu ahlapallahu alaik. Moga Allah taala ngaganti jang anjeun kitu ta. Sing digantian lah bahasa urang mah teh sing digantian dieu ku Allah kitu hanya bahasa urang mah ahlapallahu alaik. Moga digentosan dieu ku Allah jang maneh. Wala atawa wala naqsu aradaka. Mugia Gusti, mugia Allah henteu ngurangan kana bing bilangan maneh, kana pertimbangan maneh engke di akhirat. Begitu carana teh, moga digentian di ku Allah gitu. Pek nyang abubungah manehanana anu ditinggalkeun lamun teh mah jalmana kafir. Wa yuqalu lil muslimi ta ieu ucapanana bagi jama Islam kieu ka ustini a'dhamallahu ajaraka wa ahsin azaika wa ghafara limayyitika. Sundana we langsung muga Allah taala ngagedekeun kana ganjaran maneh, mugia Allah taala ngaluskeun kana jang babales pikeun maneh, mugia Allah taala ngahampura pikeun mayit maneh. Atau bahasa orang malah keseharian sing dihampura we ieu mayit teh kitu nya. Wa ahsin azaika. Wa ahsin azzaika pek muga Allah taala ngaluskeun kana babalas-babalas pikeun maneh. Itu jadi ulah nepikeun ka ongko ngalayat teh nyieun kapanikan ulah nya. Wa yuqalil muslimi fil kafiri kan kasuk aya geuni nu mere kapanikan teh jelema teh kertegar ditinggalkeun teh. Hayo we urang teh ngabubunga manehanna bari jeung ceurik, cing sabarnya, cing sabar. Jelema nu tadina biasa-biasa wae jadi pipiluan sedih. Cek aya nu kitu. Wa ghafaru limayitika wa yuqalil muslimi fil kafiri adamallahu ajroka wa subruka aw alhamaka. Jeung di disebutkeun lil muslimi fil kafiri dina jalma kafir pikeun jalma Islam mugia Allah taala ngagedekeun kana ganjaran maneh tah ieu bisa ye jangka orang kafir muga Allah taala mere kasabaran pikeun maneh au halamaka sobro muga Allah taala ngailhamkeun kasabaran ka maneh. Wa yuqalu ta mun disebutkeun pikeun jalma kafir anu muhtarom artina muhtarom teh anu dimulyakeun. Ghafarallahu limayyitika mugia Allah taala ngahampura pikeun mayit maneh. Wa asin azzaika jeung mugia Allah taala ngaluskeun pikeun babales maneh. Wa yusanu jeung disunahkeun naon ijabatu taziah ngajawab kana panglayad. Jadi wae cicing wae. Begitu di ieu teh nya begitu dilayat ku batur terus didoakeun ku batur teh sing sabar misalkeun kitu nya disunahkeun ngajawabna kieu ngajawabna jazakallahu khairo nya jazakallahu khairo urang apalah pasti eta mah saeutik nya jazakallahu khairo atawa nan jazakallahu khairon jaza mun urang narima sedekah jazakallahu khairon jaza pek. Mugia Allah taala ngabales pikeun maneh kana kahadean. Wa taqabbala minka mugia Allah taala narima kana takjiah maneh. Nya eta doana lamun teh mah ieu
Ini Sunda nama tadilah mugi Allah Ta'ala ngabales kana kahadean jeung Allah Ta'ala nampi kana kahadean panglayat tim anjeun. Walaya juzu dapnu mayyitain fi qabri wallahu a'lam.